Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayka wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Satu aja nakang ya, nomor kehiji yun kedoa kekeken Haji Asep tawar diurang kan alhamdulillah terus dia sangat sedih ya. Namun aja na dioperasi sampai anak-anak itu lebih kaya neta jantiasa naon tetekan ya itu aja jantiasa seperti biasa lah doakan masing diingatkan sehat iku Allah subhanahu wa ta'ala berkati al-fatihah. Nomor kedua, kapungkurat menyuruhkan doa kangen Haji Cece terjarak kena Haji Heni anjena di rumah sakit dinten Rebo pemitra lepat kamarikan anjena parantos mayunan urang ke alam barzah doakan kusalanan mudah-mudahan iman Islam nama sing ditampi kalau patanan masing dihapun dan oke keluarga anda dikantunkan mudah-mudahan masing dipasihan ke sobaran kegiatan Bapak Surya beberapa kati al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Katunanen awanku. Atana Tuan Ibn Umar. Bismillahirrahmanirrahim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النجش متفق عليه. النجز نجش بفتح النون وسكون الجيم بعدها محجمة وهو في اللغة تنبير الصيد واستشارته من مكانه ليصاد يقال نجتت الصيد أي أنجشه بالضم نجشا وفي الشريعة الزيادة في ثمن السلعة ممن لا يريد شراءها ليقع غيرها فيها سمي بذلك لأن الناجش يثير الرغبة في السلعة ويقع ذلك بمواطعة البائع فيشتركان في الإثم ويقع ذلك بغير علم البائع فيختص بذلك الناجش وقد يختص به البائع كما يخبر بأنه اشترى سلعة بأكثر مما اشتراها به ليغر غيره بذلك. وقال ابن قتيبة النجش القتل والقطيعة ومنه قرد الصيد ناجش لأنه يختل الصيد ويحتال له. Jadi lamun bahasa Arab diterjemahkan ku bahasa Arab deui. Seru orang jin ini ke laut ayo omak gede ditambah cildung baik tiga ayunata begitu jelasnya kermadeker orang tengarti karena bahasa Arab tambah dijelaskan ke bahasa Arab ini bergelir kan? Ia hadis tampit Ibn Umar radhiyallahu anhu anna nabi ya sallallahu alaihi wasallam saya tersenakan jenabi sallallahu alaihi wasallam naha anin najas
ngawagang rasul tina najis naon ai najis teh najas teh tipu menipu kan apa teh tipu menipu gaya yang Haji Dadang di jalan kain abdi nuju ayah tah di toko yang Haji Dadang torojol yang anu meser teras anu meser teh naros sabarai teh Pak Haji pangaos kain teh sang yang Haji Dadang teh ieu teh 15 ribu sakilo ai sanemaan meser teh Pak Haji atau 10 we nah, 10 we naon ku abdi ge ditawis 14 ulah teh dipasihkeun komo 10 padahal eta kaen teh 10 ribu ge dipasihkeun tapi cek abdi nyebatkeun ku abdi ge ditawis 14 eta teh dipasihkeun maka anjeunna anu bade meser semakin tertarik kan loh Pak Haji Sofyan tawar 14 geus satu Pak Haji sapa nawaran Pak Haji Sofyan lah padahal 10 geus diical tah ujar Haji Dadang maka abdi teh disebatkeun anu najis terkadang dorakana bisa bareng tah jeung anu dagangna bari nu dagangna teu apaleun lamun abdi kosing ke deuk balik teh yang hajiran TK kan TK ayah tak lumayan dia teh beli sakinta berarti benar 4 juta 2 juta sewa ayah kan gitu eta tengarana najis kan jurang supaya kan di pasar begitu nya tetapi ya lolol teman begitu macamat begitu mah calon matu terkadang calo teh sok leuwih sibuk leuwih gagah tibatan anu bogana barang nu batur nu meuli batur tapi calo leuwih gagah kaitu ka dijing make popolotot segala rupa bere we komisi goblok berapa 10 juta anjing sakieu padahal batur mah dipasihan 1 juta ke si suhur tapi nunggu itu mah dibayar 10 juta tanya berapa sekian numawi terkadang dunia dipasihkan ku Allah tapi jadi sangat sangat berkah nak abdi berulang-ulang kata-kata berkah kurang masuk budak-budak dunia te jumlah nawe hayang gede hayang loba berkah mah jadi itu padahal anu pangsae nama eusina rizki teh berkahna abdi kapungkur kantos masihan ngadongengkeun di payuneun ahli pangaosan sadayana abdi nuju ngantor di jalan Sancang kapungkur kan setiap jam 2 sok aya tukang banros eta dongkap ngiringna tepang bari nakolan royang pangersa banros keluar tuh tapi ka mana bieu mah wah kolan ieu seebang dikurningan ku abdi sadaya eta tukang banros teh ditinggali ku abdi semal teh hideung sabeulah beureum sabeulah kan banros ngurningan gak nu mah saya teh urang kaleh ari sakumaha eta mah ieulah abdi bade uih supados seeb maka jauh sok taplok kita kena loyang kami jerejes jerejes seep kan riungkin gua di baru dan kalah taban rasu kira gua jesok dan taban rosat dan baru dan ayo makan terus seep buka ada duit kami kena laki dibuka tekan artos yang 2000 5000 itu kan ban rosat maka di etang tes sadayana kenging 50 ribu tah banros duri kasep teh jika bisa berahabat ini nama ah raya we cekap kane tuang man seberi jibu nama 7 bulan kurang kali 7 usaha kana banros pemisep sadena nungkeng 50 ribu kan ditarusin gua di mana budak anu dua makulan di canak bicara oke nah anu hiji
pokoknya budakna teh masantren, sekolah, ka rumah tangga, ka rapi. Saban poe balik ka Garut teh itu, ah tara bulan sasisi sakali we bikin tungkeun ka ditu. Dilamun luar biasa. Tukang bandros menang 50.000. Lamun behak kabeh tiap poe teh kan. Kira-kira sabaraha batikna? Taruh copot 50% pilaku batik 100% mau make modal artinya. Upami batik 50% berarti sapoe teh tukang bandros menang 25.000. Eta nganap kahan rumah tangi ku artos 25.000 sabinten ladang bandros kan. Rumah tangga mawaddah warahmah saleh putra saleh saleh kan. Eta teh ladang bandros 25.000 kalikeun ku akang. Lamun saban poe dagang, saban poe payu, maka sasasi teh ongkeneng 750.000 sabulan tah. Eta teh lamun teu gering, lamun payu terus 750.000. Abdi nepakan taranta. Bisa eta ngurus rumah tangga. Hiji deui rencangan abdi direktur BUMN gagah didasi karena mobil kan. Sabaraha gajina? Sasasi 85 juta sebulan. Ieu sabulan 750.000. Nu itu sabulan 85 juta. Cik, lamun ieu tukang bandros hayang boga duit 85 juta sabaraha puluh taun entar. Karena gaji 85 juta teh gaji. Mobil dipasihan, bumi dipasihan, encan duit anu dina liang keuyeuh, dina liang kadal. Iya mah, anu jelas mereka 85 juta. Tapi apa yang terjadi? Sabariji putrana eta direktur BUMN 5. Itu kan bandros 7, loba mana cik 5 jeung 7 teh. Direktur BUMN putrana 5 gajina 85 juta sasasi. Berarti mah gaji hukum kan. Tukang bandros putrana 7 sapoe kan meunang 25.000. Tapi nu ieu ku Allah dipasihan berkah. Kumaha ieu anu gaduh gaji 85 juta urang kalina teh kan nu hiji tos ditahan di Cipinang. Anu hiji di Polda, anu hiji di Kejaksaan. Anu hiji di budak-budak ku polisi, wah kona kape kacau ka budak. Narkoba, nipu, segala macam lah. Maka anu 85 juta teh kan bujeng-bujeng cekap kurang keneh tah. Kenapa? Margi berkahna dilakan ku Allah. Nu ieu dipasihan berkah, anu ieu dilahan berkahna. Hih, kira-kira lamun akan dititah milih dibere ku Allah, mending nyokot 25.000, mending 85 juta. Ringan. Astagfirullah. Tak alam dunia teh jika gitu mata kulah sok pepeleke karena jumlah wae kan. Terkadang akan ku artos anu teu patos jelas teh anu kirang berkah na teh tadi kan. Akan tukang ibadah oke jadi hoream tah. Anu biasa narajin bugah wengi gara-gara make duit gitu jadi hoream. Anu tadina getol ngaburuk jadi hoream. Anu tadina lobak dituturkeun ku batur jadi ngalawan gitu kan. Kenapa? Sebab berkah bilaan. Hiji eta. Nomor kedua na abdi ngadongengkeun kamari sareng ibu-ibu ahli pangaosan dinten Kamis siang kan. Ayat dawan Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah, la yakun ta'akhuru amadil ata mujiban liyaksi fa innahu dhamina lakal ijabah bil waqti alladhi urid la bil waqti alladhi turid.
bima akhtaruhu laka la bima takhtaruhu anta li nafsi. Dauhan Allah ya, di mana pamenta maneh can dikabulkeun ku Allah, ulah make putus asa. Di mana doa maneh masih keneh lambat, masih keneh can digugup ku Allah, ulah make putus asa. Naon sababna? Lantaran Allah ngajamin pasti doa maneh dikabulkeun ku Allah. Pasti paminta maneh digugup ku Allah. Tapi fil waqtil ladzi urid la fil waqtil ladzi turid. Cek bahasa orang mah. Tapi waktuna engke kami nu nentukeun ulah ku maneh. Hayu urang teu sopan menta bari ngatur. Gusti abdi mah enjing we, Gusti. Gusti abdi mah hoyong kana pageto, Gusti. Abdi mah hoyong kana sasih main, Gusti, deuk nikahkeun pun anak. Ngatur ka Allah bari menta, kira-kira eta asup jelema cager teu. Menta bari ngatur, maka dawan Allah kami engke anu nangtukeun waktuna ulah maneh. Bima akhtaruhu laka la bima takhtaruhu anta li nafsi. Ke anu deuk dibikeun anu diatur geus dipilih ku kami. Ulah anu dipenta ku maneh. Anu dipasihkeun teh dauhan Allah, moal dibikeun anu dipenta ku maneh, engke anu dibikeun teh anu meunang milih kami deuk dibikeun ka maneh. Eta mun anak meng jujur ke dua putra pamanggetkan kerek diajar dengan paru padanya maklum budak upami ninggal wargina ninggal kuatna ninggal bibina barang tua pasti hoyong dihuntun tapi ku bibina dipake jangan dede ini nih gitu anu sok diuningakin ku abis budak hayang samal bere es krim padahal budak nyuhunkin anak-anak kan samal tapi kurang dipasihan anak-anak cik abis mana samal sereng es krim abis es krim dipasihan ulang usai tapi udah budak tengah di samal ya tanihan deh pasihan deh coklat cik. Pasihan deh kue ya tetekannya terkadang Allah ke orang sapertos gitu orang minta duit pasihan ku Allah orang kalih anu saleh. Urang nyuhunkeun artos, pasihan ku Allah sehat. Urang nyuhunkeun artos, pasihan ku Allah lega manah. Ya, lamun duit dibikeun ka maneh iman maneh mesti rusak sesuai saran dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna akhwafa ma akhafu alaikum an tubsata lakum ad-dunya kama bustat 'ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha patuh likakum kama ahlakatum. Ya, anu dipikasian ku kami telain maneh jadi jelema fakir. Anu dipika melanteh, sien dunia dibabarikan kamani. Terus maneh perebut dunia. Fatana pasuha, kama tana pasuha. Terus maneh perebut dunia, jika jelema anu bahan lagi perebut dunia. Patuh likakum kama ahlakatum. Terus dunia tengah ruksak kamani. Jika jelma anu baheula geureusak na ku dunya tinggal ku akal ajengan ustad pa alus-alus mobil pa panjang-panjang sorba jaba lamun baheula can jiga kieu can aya listrik jalannya can di aspal can aya mobil masih kene make gamparan jalan leuleur astagfirullah nah buruk teh rajin tapi ayeuna mah dapatna pasuha geus balap kana dunya we kabeh ayeuna mah sehingga anu gaduh pasantren sareng anu gaduh sakola teh lain anjingan lain ustad nu baroga duit manehna ngabangun ustad na nyewa nyokotan manehna mah teu bisa ngaji teu nyohonana ka ayeuna keur usumna jiga kitu tah anu namina pasantren teh oh ieu mah terprogram mata mahal bayarna oh ieu mah terprogram sabaraha wae ditebak
kulantaran kurang tenyahona namun teyaka. Nah, hiji eta nomor katuana bil waktu ladhi unid la bil waktu ladhi tuid. Engke waktu na kami nungatur ulah mani kamari didongengkan ku abdi kan abdi mamangul sepeda teh 4 tahun ngalangkung kami nyata karena pipir kan haji dede ke haji non kurang kadiu subuh reka bari mau obor kamana mah kurang kajukang ajengan dawami bari tukang teh penggung kang leger mangul sepeda kadiu kamana kanyala kadiu kesasan dini dipanggaitan di musohor kabola mah sarsan gitu kayak nama kolonel di diselain naon teh bahwa mah sarsan sarsan dini kelitrik dugi kadinya kacibaredang anu ayeuna mah pabrik Pepsi kan keceplak abdi ngawasu sepeda bareng jeung tukang meuri eta teh saban isuk-isuk bari taramakal panrama abdi tarusaha kan demi Allah abdi saumur umur can pernah nyumbeun kartos kana jeung sepuh kan apa turun maka berangkat sakolah teh salami 4 tahun tak kepatuhan bari puasa berangkat habis subuh wih teh setengah 3 jam 2 kan baheula tahun 73 abdi ngalih sekolah teh ka Cijerah maka 2 tahun nyeker tah lain leupang nyeker teu dia teh dingin sapatu ka berangkat teh 2 tahun ka Cijerah jalan kadinya ka sisi Cipanya ke mana Damang Hapit kitu astagfirullah antara pe kadinya ka Blok Jambangan kan engke ngane sapatu tambah di wates di ditu nangis salami 2 tahun go bakal lama asa disiksa eta hirup namun baru dak ayeuna mah geus moal kuatkeun kan budak ayeuna paling nampiling tah aing ka jeung perewe jeung disiksa ke manusia jeung ka kolotan gitu dipaksakeun kan reng sewa abdi di Cijerah sakola teh maka tahun 75 abdi kursus bahasa Arab kursus bahasa Inggris 76 nembel bet kuliah 77 abdi kenging berita sepuluh kenging beasiswa kan pangitan 78 abdi ngabitan berangkat ke Arab Saudi pangitan apa dina hiji waktos kan abdi tahun 80 hiji eta angkat ke Inggris ke London ngahadiran pernikahan Lady Diana sareng Charles jadi hiji-hijina kurang marga kasih anu nyaksian perkawinan Raja Inggris teh uy di marga kasih sok teh akan saat marga kasih tahun 40 hiji anu long hap kalandun keritu Raja Inggris tuh ayin Raja Charles tahun 80 hiji ini karena tanggal 29 Juli kan komite 4 abdi nakuk hadir diri tuh ngawakilan marga kasih kabeh atau mungkin sekabupaten Bandung kan sasasih abdi di Inggris di Inggris abdi ke Belanda kelasan di Belanda gadur rencana namina Sofyan Sauli Siriga kaluaran kiriat ditugaskan ke Belanda di Belanda abdi ke Perancis di Perancis teka abdi dah terang nanal hoyong terang benar Apple we sangat merencana kang betapa indahnya kota Paris di waktu malam maka abdi ngahaja naik menara Eiffel tekan bakda maghrib teh da hoyong ninggal kota Prancis kota Paris naik abdi bakda maghrib begitu sampai tekan ka puncak menara Eiffel demi Allah teu katingali Paris mah nu katingali teh pucuk awi di dieu teh kebon awi teh anu katingali teh pucuk awi ngarumay kana suhunan maka mama mulu sepeda jalan samet bitis kabayan gede kan eta abdi di menara Eiffel di Perancis tahun 80 hiji demi Allah kan cai paron kaluar kabeh gusti kalau tepangna keukeuh ka abdi teh geuningannya anjeunna macan apal Perancis abdi geus apal Perancis abdi ka Inggris ka Perancis demi Allah teu ngajual sawah kan da teu boga sawah kan. Ladang mama mulu sepeda anu tadi teh eta. Ladang lempang ka Cijerah teh tadi 2 tahun kan. Maka abdi di Perancis teras ke Spanyol kan.
kapolda ka Madrid eta. Terus opat sasih tah keliling nami abdi uih deui ka Jeddah uih deui ka Mekah ngiring haji. Anu bade diuningakeun ku abdi akan upami uninga rama abdi gugahna jam 1 wengi kan. Nami kaluar ti masjid teh jam 10. Jam 10 rengsek ngawuruk. Upami kaserang nyanak gacok. Terus ke jam 11 tos uih deui kata. Ditinggal ku abdi pun biang enjing-enjing ngawuruk. Tarangan tunken tepan Tuhan. Keluar di kamar teh upami rengsek tepan Tuhan. Tapi apa yang terjadi akan upami binten jumah eta neng gue. Ya, baru dah ketan di dapur ngadamel naon eta? Krekedel. Bagala mah dijebut krekedel kan. Krekedel eta anu didamel ku neng gue. Demi Allah bagala mah kan abdi menuju alit kumpiak ngagalah tah nu kitu teh ngagalah teh sanes ku artos cen ditukuran ku beas baheula taun 60-an eta ditukuran ku beas baheula maka abdi ngajerit ka Allah Gusti kudu kumaha abdi pulangkeun ka nyaah ka pun bapa sareng ka pun biang bayangkeun ku akang astagfirullah. Nah abdi dugi ka ayeuna teu acan tiasa ngawangsulkeun kasaean ka rama abdi. Padahal akan upami uningan ka abdi sateu acan ngantunkeun alam dunya sami ngondeui abdi dipanggil ayeuna menuju ngagoler ya eta tanah nu kawetan teh kebuli buaya kabeh. Di mana harta sama Allah beunghar. Bari ayeuna teu dapat teh kan Allah mah beunghar. Maka ku abdi dilamun kan. Nah, tos kitu teras anjeuna bade ngantunkeun alam dunya dinten Kamis, abdi geus gagah dak sejenak di luar negeri atuh. Enjing-enjing tos ngange atuh safari ngajingjing tas ka di sapatu ngalangkung ka payuneun almarhum rama abdi. Bade ka mana ya? Bade ka IAIN mah, bade naon ka IAIN? Bade ngabulang. Magahan saha di ditu? Mahasiswa. Saha mahasiswa teh? Kurang kali nu sanes ieu kadieu lagi kula di dieu ge teh kan digedengeunna anjeunna menuju wonten ieu di ditu anak batur di dieu anak batur mending di dieu magahan di ditu mah elmu teh keur penting di dieu mah barudak keur amalkeun lamun jaya rek magahan Fatihah ka barudak balik manehna ka lemburna jadi imam langga manfaat teh elmu di ditu mah cantang tuh. Maka abdi carikan lahan di sapatu simpen tas tepi ka ayeuna teh abdi candi-candi kayanya di hari tata di hari tata sakrono teras eta teras anu kadua ma abdi sakrono rade kantos abdi ngahajikeun pun bapa eta calik di Arfah ka abdi nuju wukuf di enjing-enjing dugi ka jam 5 tamat Quran. Ngan sakali-kali harita seumur umur ngajikeun margi rama abdi tukang maos Al-Qur'an. Nah taun 2005 upami terlepas sareng kun abdi tah Bi Haji Sofiyati. Abdi teh haji deui ka eta ngahajikeun pun biang. Ngahajikeun pun biang. Maka abdi ngaos Qur'an deui di Arfah teh mungkin 20 juz di Arfah. Ngalih ka Muzdalifah ku abdi diaos deui Qur'an kengeng 5 juz dan 25. Begitu dongkap ka Mina melontar jumroh uih di pemelontaran ka kemah deui namatkeun Qur'an kan tamat weh 30 juz harita di Arfah deui ka Mina tunduk kan kirang kulem panginten nyarane kana tihang reut teh abdi kulem begitu reut peureut tarajo teh pun biang ibu abdi kep nyepeng panangan jaya tadi ieu dapur dilegaan pun neh belak teh kan jadi dapur neh di mana gaduh artos pake ngajinya ieu ah sasasi kemudian uih di ditu ka pungkur mah sok aya keneh riungan keluar di abdi naroskeun ka pun uah eyang mah ceu eli eta uah abdi ngimpen geja engke ujang jadi madrasah di tukang kabeh pake ngaji mah
hartosna abdi hoyong ngingatkeun teh kieu kan. Anu ngadoana Ibu Rahma abdi dipasihkeunana ku Allah ka abdi. Anu ngadoana mama sareneh undian tapi dipasihkeun ka palaputrana. Akeun apal teh raya abdi Bi Haji Iha tinggalikeun. Jelema bengkor teu bisa usaha. Teu gaduh jaroge. Tapi hirup genek ku hirupna. Ieu hareupeun imahna mobilna kok. Jeuk abdi meunang maling di mana ya? Bi Haji Iha boga mobil sakrohok. Bayangkeun eta teh doa sepuh. Ningalkeun abdi hiji deui Bi Haji Iha mobil putrana madara meunang bumi. Telak-telak ku abdi lamun penting sok diintip. Moal kitu Bi Haji Iha nyebitin. Kata ku abdi mun meka bumi mah sok dirarahan eta dina paparina. Cik wain dipitahan di dina ya sabar beken ya saban penting bayangkan ya teu usaha tapi ku Allah dipastikan di mana eta fil waqtil ladzi uri la fil waqtil ladzi uri eta teh doa capek sepuh kapungkur anu capek nak mama anu capek nak neh tapi dipastikan kalau putra tinggal gini sadayana teh sadaya nak garadoh mobil sadaya mah gadubungi anu can boga imah teh ngan Haji Sofyan unggul apa teh ieu salapan keluar bi Pak Haji Numan wagub gagah eta mah komedo mantan wagub Haji Sofyan tapi kayana demi Allah teu gagal imah teh bumi teh lamun pian eta bumi mah eta lamun abdi digugah ku Bi Haji bagi Bi Haji ha tingkah maneh nita abdi mah teu boga imah tapi kayana astagfirullah naon margina dua-dua nana waktes pun bapak ngantunkan ke abdi ya omak ulah ninggalkan nih cicing bibir sama rama abdi kan pun biar sami ulah ninggalkan imah ni hape pengajian nunggu abdi mah diumumkan dina pengajian demi Allah Haji Sofyan magahan ngaji poe kemis lain karena Allah karena inung nugus luwet jadi ku Allah matesian ku inung duh emut neh, duh emut mama nah bayangnya gitu kembali deh kan kurang nyeriuskan berkah anu tadi teh maka berkah teh enak geus diculkeun ku jelema hampir sadayana geus teu butuh berkah butuh teh duit we butuh teh harta we astagfirullah padahal berkah di urang kedah disuhunkeun ka Allah jiga kumaha eta berkah teh rumah tangga urang tiasa runtuh-runtuh beres soes murang kali tiasa saya sadayana hirup sehat terkadang abdi je upami keluar kota sok kena sarana rencangan komo istri mapan babari kolot teanya ulu kang haji jak jak kene naon aing geus teh modar cinta tapi batur terkadang je mapah itu sesah abdi masih kena dipasihan sehat kuat sok beje pagang sok ka kuping abdi nyuhunkeun sumbangan. Ia nak bangun dia tempat ngaji orang pernah tak Haji Sofyan tidak pengajian ibu-ibu bapak-bapak bilik badai ngiringan granit pernah tak je? Tapi ku Allah berkah weh ku Allah dipasihan berkah nah abdi hoyong orang dina usaha jin dina kehidupan teh cobi suhun kendi berkah nah ulah segala rupa kumaha duit duit malah nanaon kan abdi ngundingakeun ti payung ketika aya anu dongkap ka duh hajengan abdi geus telu minggu ya asa bieur kunaha teu ningali duit abdi geus telu minggu ya pan isina mah hese duit maka ditaros abdi mending mana hese duit jeung hese ngamakan kieu sok ge hese kabeh jeung teh hese duit jeung hese ngamakan sok beuk milih mana tah lamun hese ngamakan duit sakarung cantang teu aja bisa ngamakan duit tah tapi hese duit bari mudah bernapas harta senal ieu bernapas anu dipasihkeun ku Allah teh langkung berharga tah daripada duit di mana urang dipasihan sehat ku Allah ulah sok hadu hala ulah sok kulutus ulah sok luh kesah batur matilaan hese ngamakan coba angkat mawi abdi teh lamun teu bawa ka bingung tong cicing di imah komo keur loba ka susah dulur jauh tong cicing di imah bahaya eta loba kasusah lampu limawat
dulur jauh asup juri jol pelit ke nyata langkan apa seluruh coba lamun urang ah aing keur kasusah paling teu jalan-jalan ulah neangan ka teman safari jika diasup ke rumah sakit dengan pak haji ke rumah sakit remeng tinggi batur tinggal ikut batur masalah hari itu kadil suku digantung urang mah sehat alhamdulillah gusti abdi mah sehat kene supados urang ngabanding-banding ka bingung tadi teh atuh supados urang ngabanding-banding ka susah jajarkeun akurkeun lamun ngaji teh akurkeun susah maneh segede kumaha urang segede kumaha balik ka leuwih alhamdulillah gusti geuningan ka susah abdi mah geuningan gusti masalah abdi mah nah kembali abdi hayang nyuhunkeun ka sareana diberi berkah deui kan abdi terkadang sok agak emosional emosional teh berulang-ulang saban pangaosan. Upami Rasul nyebatkeun ridha Allah bi ridha walidain wa suhdullah bi suhdil ya ridha Allah teh dikaitkeun kana karidhaan ibu rama. Bebenu Allah dikaitkeun kana bebenu ibu rama. Haji Sofyan geus seueul ngaji teu aya ridha Allah bi ridhal habib wa suhdullah bi suhdil habib. Karituan Allah teh lamun urang caket sareng Habib. Allah benu lamun urang jauh jeung Habib. Hirup bapa. Jeung anu aya di Indonesia teh kan ulah ka bobodo cantang teu eta dunia Rasul. Urang Arab iya. Habib oke. Okay. Eta asli urang Yaman. Margana jelas, tapi cantang teu dunia Rasul. Cantang keturunan Rasulullah ayo orang dibawa kami margi keturunan Rasul maka di alam dunia teu aya Habib nu aya teu Syarif sareng Sayyid upami keturunan Sayyidina Husain Syarif sareng upami keturunan Sayyidina Hasan Sayyid di urang sakrotoh eta anu diundangkeun ku abdi ti payung sampai ka berbonong abdi nyuhunkeun kana karasep geulis ka ibu rama ka sing hormat ka ibu muliakeun sepuh urang insyaallah berkah bakal dipasihkeun ku Allah ka ibu urang sadayana nomor kadua ka ibu-ibu bapak-bapak sing hormat ka guru anu ngagurukan urang gitulah naon margina ya anu dikarampung urang ka ibu urang tiasa maos Fatihah teh usaha ta ku guru lain ku urang mata kabdi titip kasadayana ulah sampai ka deui kana paribahasa guru ratu wong atua karo guru teu nyatu orang tua teu ngawani abdi hoyong sepuh-sepuh murang kali paratos kentang guru-guru ngaji anu di kampung teh upami kopeahna beureum pangulikeun lamun kampretna geus rada napleh ganti guru teu kirang bara atuh urangnya di kampung teh kahoyong abdi kitu janten eta teh jasa urang malikeun berkah supados urang dipasihan kehidupan anu berkah ku Allah Subhanahu wa taala. Wa anhu qala ya hadis masih kana tampi di abdi di Ibnu Umar qala dawhanana dzakara rajulun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu yakhda'u fil buyur faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bayata faqul la khilabata muttafaqun alaih ay la khilabata la khati'ahka ulah ayat tipu menipu hadis masih kena tampit Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala dzakara rajulun nguningakeun nyebatkeun teh nguningakeun hiji jalmi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu yen sanyana eta jalmi teh yakhda'u fil buyur jadi yakhda'u khada ngabobodok batur nipu batur dina jual beli faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bayata faqul la khilabata man bayata faqul la khilabata ya
jelemahan geus beak jeung geus jual meuli geus transaksi jeung anjeun pakul la khilafata omongkeun ku maneh bejakeun ku maneh la khilafata jadi la khilafata teh ulah make sini tipu ulah make ngabobodo sedangkan khilafah bentuk khilafah teh abdi kantos muningakeun hiji waktu sampingna galeuh buah eta buah aromanis kan oh, ke pasar induk maka tukang buah kan di merekan eta dina kasna teh super bom di sisi teh anu katingal disimpen nu aradu ngumpul kan buah jeung abdi nu ieu we dongkap teh ka bumi dibuka teh di jero mana leutik anu di sisi mah nu gede teh anu katingal ngumpul tah eta teh sebagian kitu teh khilafah khilafah nu kitu teh hartosna khati'ah tipu menipu wa an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada rasulullah sallallahu alaihi wasallam man khabba zawjatam ra'ati zawjatam ri'in au mamlukahu falaysa minna ia hadis tampil di Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Dauhan Abu Hurairah ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man khabbaba zawjata mri'in au mamlukahu falaysa minna sing saha jelema nu ngaganggu pamajikan batur supaya pakisahan jeung salakina gitu kan au mamlukahu atawa mungkin mamlukah di urang tos teu aya amat mah pembantuna palaisa minna maka jelema anu kitu moal di aku umat kamu anu sok ngaganggu pamajikan batur atawa pembantu batur maka anu kitu moal di aku umat kami dauhan Rasulullah jadi aman khabbaba zawzatan mri'in ai aksadaha alai aw aqa'a bainahum asyiqaq wat tanafur fahamalaha ala al-khuruj fi ta'atihi wal khabb bi rafati al-khata' alladhi yas'a bainan nas jadi sehingga awewe salus-alus awewe sabener-bener jadi goreng kasalaki da gara-gara kalakuan urang gitulah maka nu kitu dawuhan Rasulullah eta tekasuk umat kami moal di aku umat kami terkadang sok mang keselkeun urang kana kalakuan baturnya kan ka ibu-ibu nu geureumis ah karek salaki bedegong mah kan tapi ka Firaun eta Siti Asiah mah dipasihan ku Allah sahabir Firaun Firaun eta jarkeun sakurna tapi Siti Asiah eta sareng Siti Maryam juraganana we di surga abdi kamari nguningakeun ibu-ibu sadayana jika kumaha doa hebatna doa seorang ibu tembus ke langit tembus ke mana doa ibu maka abi nyontokkeun Siti Maryam kapungkur tadi Palestina anu ayana diperbutkeun sareng Israel aya istri namina teh Hannah binti Fa'ud Hannah binti Fa'ud teh istrina Imran Imran teh jalmi anu saleh anu aya dina Al-Qur'an surat Ali Imran eta kan Imran eta Siti Hannah ketika nganak anjeunna tiap wengi ngadua ka Allah Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara tiap wengi eta Gusti abdi nadar ye nitipkeun pun anak anu aya dina lebet patungan abdi moal di kamanakeun ku abdi bade sina janten Imam Masjidil Aqsa maksadna hoyong gaduh putra pamaget sarami sarapan sasi ngadunga kana dire tapi begitu ngalahirkeun pada ma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unza wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dzakaru kal unza begitu ngalahirkeun Gusti dengan pun anak teh istri benten sareng kahayong tapi Gusti adalah kuningan wa inni samaituha Maryam badi dinamian ku abdi urang teh Maryam
wa inni wa'iduha bika wa dhurriyyataha minasy syaithanir rajim. Abdi ieu pun anak teh bade dititipkeun dewe ka Gusti ulah sampai ka digoda ku setan. Fakabbaraha Zakaria. Maka Siti Maryam anu kenging ngadunga salapan sasi teh dirorokku Nabi Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Setiap Nabi Zakaria lebet ka kamarna Siti Maryam, tuangan seueur. Maka ditarasku Nabi Zakaria, ya Maryam anna laki hadha. Maryam gelis anakin, dimana ia maneh loba daharin jika kia. Dewa Siti Maryam bari tumpul, qalat huwa min indillah. Paman ia teh pamasihan Allah. Maka wargi-wargi sadayana hiji-hiji najalmi di alam dunia, anu dipasihan rizki ku Allah di surga di dunia kene, mung Siti Maryam. Ngan hiji eta. Bari istri, kenapa? Margi ku ibu nah dititipkan ke Allah, maka mengerizkan anak langsung ku Allah di surga. Tosek beta. Kapungkur Siti Hana tengihunkan ke Allah yang putra pameket, dipasihan atau putu. Siti Maryam gaduh putra pameket. Nabi Isa alaihis, cek orang tehada rusul, ia teh rasul, ia teh nabi, tapi tiba-tiba tapi kaina pangeran dekat Tuhan Yesus. Semoga Tuhan Yesus menyertai kita. Semoga Tuhan Yesus menyertai kita gitu. Tuhan teh di mana eta? Gara-gara tarik ngadongna di mulut tadi teh eta Siti Hana. Siti Hana nyuhunkeun ka Allah putra anu dijagi ditebihkeun tina setan. Siti Maryam dipasihan tuangan anak di surga, bayangkan kan? Nabi Isa yakin Nabi dugi ka janten totone ka kawasaan Allah dugi ka ayeuna keur kawet batur di Allah. Nah eta teh bahasa santri mah di pasantren pang nyebutkeun Nabi Isa putra Allah teh gara-gara ngajina bari nunutan. Nah cenah Pak Haji ngajina bari nunutan apan dina Quran cobi tinggal ku akan menjadi dina Quran. Begitu Siti Maryam ngalahirkeun teh nyanah murang kali teu wantun, teu warna bawa. Aduh abdi teu wantun kumaha engke upami aya nu naroskeun ulah. Teu ngomong tunjuk ka budak ieu. Maka begitu uih ngalahirkeun Siti Maryam eta teh kuon korma ka. Hibat ternyebutkeun di kanan doma, doma saha. Wahuzi ilaiki bijit inna kratitu sakit aniki rotaban janiyah. Siti Maryam ngagoreng Quran, ngagoreng Quran yang bari teu gaduh caroge. Oh, Nabi Zakaria, ya Maryam. Laqad jikti syai'an fariya. Maryam, laqad jikti sanya namaneh tegas ngalakukeun syai'an fariya. Ai fariya teh amis pai. Ah, maneh geus ngalakukeun pagawean anu pai pisan fariya. Mata tepi kaluna bae fariya we. Pai teh kan. Maneh geus ngalakukeun pagawean anu kacida goreng na paitna. Maka na abu kimra'a sawin wa ma kanat ummuki baqiyah. Ya. Bapak maneh lain germo, inung maneh lain pelacur. Maka na abu kimra'a sawin wa ma kanat ummuki baqiyah. Inung maneh lain pelacur, bapak maneh lain germo. Kunaon kalakuan maneh? Dibentak-bentak. Pak asyarat ilahi. Maka Siti Maryam nunjuk teh tak kamulang kali anu nama lahir teh. Nabi Zakaria ngabentak deui. Kaifan kan dimumangka nabi mahdi sabiya? Da kumaha kami bisa ngadak ngobrol ka budak karek lahir? Kaifan kan dimumangka nabi mahdi sabiya? Pak asyarat ilahi. Begitu ditunjuk ku Siti Maryam, gelontang teh tah Nabi Isa melahir ngawalekan. Inni abdullah, inni abdullah. Janten Nabi Isa kapayu dipayunan Nabi Zakaria, inni abdullah. Anu ngamesna nunutan, jadi kakupingna inni ibnullah. Padahal abdu sanes ibnullah, tapi abdu
abdi hamba Allah. Atani Alkitab wa ja'alani nabiyya. Anu pertama nabi diangkat ti lahir teh Nabi Isa. Sadaya nabi diangkat Yusuf 40 tahun, tapi Nabi Isa maka ti lahir teh. Atani Alkitab wa ja'alani nabiyya. Anu ayeuna kitab Injil teh abdi ka dipasihan kitab, abdi ka janten nabi. Urang kali nabi lahir. Di mana eta? Kembali dari doa anak Siti Hannah binti Farid anu tadi teh. Nu mau abdi nyuhunkeun ka ibu-ibu ieu teh, aya doa teh ulah keur sorangan. Aya doa teh ulah keur urang doakeun ka putra-putri urang. Sing sarabai supaya sepinjing pagi atau tiasa ngiriman ka urang. Ah, Paji keun bayak di masa beunghar we. Ya. Beunghar teh keur naon? Abdi gaduh rencangan jeung beungharna minta ampun eta beungharna minta ampun baheula taun 70-an bakal ku beunghar gaduh putra pamegat nyepitan di hampir saminggu tahajatna baheula beunghar teh murang kali teu disakolakeun kan da asa beunghar teh anak aing mah teu sakolah teh masantren teu moal teu nyatu kitu mah jiga anu hirup teh dahar kulantaran teu disakolakeun maka eta budak teh hidupna di terminal anak nu beunghar. Demi Allah teh meunang nyunatan hajat saminggu teh teu jadi jelema jadi anjing. Maaf aja make jadi anjingnya ku baturan anjing ka masjid. Jadi kan jelema kan. Gede goblok. Jadi anjing meunang capek hese capek eje ngamet ti salapan sasi teh baru keur teu doraka mah eta. Kurang tersalapan sasi, begitu lahir ku orang dikekewakan itu ke dia 2 tahun dan nenek-nenek, tiba-tiba jadi anjing, jadi goblok lu astagfirullah. Nah Nabi Isa alaihi salam inni abdullah atani alkitab wa ja'alani nabi, maka hiji-hijina nabi anu diangkat ku Allah timurang kali keneteh Nabi Isa alaihi salam. Bayangkan maka wargi-wargi sadayana perjalanan hidup ieu teh anu urang kedah didamel contoh teh janten upami urang ngaganggu pojok nusanes ngaruksak rumah tangga batur maka dawuhan Rasul palaisa minna eta jelema henteu kaasup golongan kami. Babu tahrimil khadri qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu awfu bil'uqud wa qala ta'ala wa awfu bil'ahdi innal 'ahda kana mas'ula. Dina surat al-ma'idah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhalladzina amanu ya jelema-jelema nu ariman awfu bil'uqud cumponan kumaneh al-uqud asana al-abdun matransaksikan cumponan janji maneh. Nah urang menjanji kia tadi cumponan dimana dina seserahan weh dibaca teh. Nomor kedua, nomor kahiji silaturahmi. Nomor kedua kia teh bade ngalubar kenjangi tilu sasi anu parantos kalangkung bahwa calon besan ieu sareng anu ngawakilkeun ka abdi teh kapungkur gaduh sepakatan bahwa dina kaping sakitu dinten anu urang bakal ngadan urang kali tapi ieu dongkapkeun teh nyimpunan janji teh kitu we urang dipake terkadang abdi mah terus serangan te Allahumma salli ala itu juga geus kolot tukah Haji Sofyan pikun kan kita lamun bilang-bilang ah geus hayang make dongki ka teu ulah di kuriling-kuriling teh nyaho eta anu seserahan geus kalaparan maka dalil alfiah dikaluarkeun jurumiah dikaluarkeun darat leuteung nampana deui mun eleh oh sagala rupa dibaca tinggalkan diri itu kanggo blok hanya kekang ayo nyeren ke teginti nawe tong dikuriling kuriling besa ya ayo macam jadi besan karep calon tapi kawakilannya ku calon besa nomor kahiji abdi tanya akan
putrata, tikahkan ke putri di dia, gitu Eka. Mudah-mudahan bodoh nasib gas sama sepuluh panjang teling bangsa sini. Nomor kedua, ayah rezeki mata. Lain lebah, di mana ayah anak, ayah kolotnya ke anak. Segala rupa di bawah, namun ayah mah. Tapi dengan sakit rezeki nak, wayah mah cari mata. Namun jadi cari mata, paling baik, bawah deh. Maka ukur dengan segala rupa teh. Kita rima mulai tampingnya, wassalam, semua maka. Abi kantos kan menghadiran anu pernikahan gitu darah leteh tak jika nama Ustaz Kakara segala rupa dibaca nyeren ke apa tak kan sajam setengah nyeren ke segala rupa dibaca karena sen kuabi kan wajat sahnu narima itu jelas pengasah kerja hari bosan ya kespanjang tong dipanjangan di dorakan kemana senapi hebat. Begitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi, nabi, nabi pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekak setelah tadea kabeh jolina. Keburu dipanyalan di kabeh. Iya, tapi mah bukan dulur ya. Tapi bukan dulur apa, gak akan kena jauhan ya. Dulur abdi, kena jauhan ya. Ngejajabkan gitu kan. Ia nyerahkan juga ya. Derek, detek, ya. Dilatih, ah kok, balik ke angkot bener. Balik ke mati helah. Ya ayyul ladhin amanu awfu bil'ukud, cumpanan kumaneh janji. Wa qala ta'ala, wa awfu bil'ahdi, inna al'ahda kana mas'ula. Wa awfu bil'ahdi, wa awfu bil'ahdi, cumpanan kumaneh janji. Inna al'ahda, sanyana janji teka na mas'ula eta teh bakal dipertanggungjawabkeun ke eta janji nu ieu teh ageungna maka ketika urang ditaros alastu bi rabbikum qalu bala syahidna qalu bala syahidna janji inti nama janji urang bawa hirup teh kieu ibadah ka Allah maka ditaros eta wan Abdullah ibn Amr bin As radhiyallahu anhuma tampi ti Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala madoki arbaun aya opat perkara man kunna fi sing saha jelema kunna anu aya nu opat perkara tepihi di eta jelema kana munafiqan khalisa eta terjelma ka asup anu munafik males munafik 24 karat munafikan khalisa lain munafik kurang khalis lain kan munafik males waman kanat pihi khasratu minha waman sing saha jelma kanat anu aya pihi eta jelma khasratu minha sabagian saperkara minhunna tinu opatea kana bi khasratun minan nifaq maka aya di eta jelema bentuk warna tina kamunafikan hatta yad'aha sampai kaninggalkeun manehna kana eta sifat munafik teh nu mana opat teh nomor kahiji idza tumina khana di mana di amanatan sok khianat idza tumina khana di mana di amanatan sokianat nu laleutik bakeun nu gede we na amanat gede akan ketika ka payung ti payung di depan KUA diharepkeun mitoha lamun make bahasa Arab cek mitoha teh angkah tu ka wajawaz tu ka maka cek akan qabil tu nikah geus kitu terus dibacakan teh ayat tarik tolak kata di dalam buku wah udah jadi mustami teh gue tanda tangan yang dimatui dibaca mah udah gue serapar tanda tangan kan eta teh di pasien amanat kan ketika akan gaduh wajah maka ibu ramah nanak terus tegaduh tangan luar sakrik di kacanta maka amanat ditamrukkan ke orang
Maka anu janten caroge teh ngambil ahli kekuasaan Ibu Rama mata. Saha nu bakal pangpayuna ditaros engke di mana urang di alam di akhirat engke di yaumil kiamat. Maka anu pangpayuna di as-salah wal ahli. Salatna sareng ahlina. Kunaon eta pamajikan maneh taras salat? Kunaon pamajikan maneh teu bisa maca Quran? Moal disalahkeun ka bapakna kasarakina tah. Ieu geus salakina gede hulu. Anu teu bae amun sebeda kitu. Lain kitu kasep gede hulu teh paribasa. Paribasa gede hulu abdi mah kurang harkat cikur. Kan cikur daunna depan. Antal kana tanah maksud nama ya harkat abdi kieu gede hulu. Abdi pernah ningali aya anu janten ustad eta pamajikan dia teu meunang ngaji atuh. Pak bade ngiraos, "Tong, aing geus bisa ngaji di dieu." Kumanehna teu dipagahan ngaji ka batur ulah aneh teh ustad gede hulu kitu teh. Kumanehna dipagahan teu ka batur ngaji ulah namarukan ke moal ditanyakan ke kitu di yaumul kiamah. Etakan ida tumina khana di mana di amanatan khana towe pamajikan teh tara diurus tara diperhatikeun. Aya nu paling hebatna aya jalmi anu saban magrib ngajajakeun pamajikan kana dukeun subuh dijemput teh hebat tetekan magrib jajakeun kana dukeun. Subuh jemput deui, oh eta mah sabrotoh. Eta mah ka surga nepi panggeulana eta mah. Wa idza haddatha kadaba. Nomor kedua na sifat munafik teh di mana ngomong sok bohong. Di mana ngomong sok bohong. Ngomong bohong teh kan sabrotoh. Semakin jalmi, semakin ageung, semakin hebat. Biasana ku dunia lah segala rupanya, ku dunia segala rupanya. Abdi sok mengamati, agar upah meninggal abdi makan kelahiran ke kelahiran. Abdi alumni Arab Saudi kan. Alumni Arab Saudi ikatanana sesah, benteng sarang Mesir. Upah mikal waran ti Mesir, ayah alumni Mesir ngahijik sadayana. Mergi etam ahli sunnah wal jamaah sadayana. Anu ti Mesir, saya merasa. Upami alumni Saudi sesah ikatanana margi dina pamoncay aya anu jiga Haji Sofyan bilah di Saudi masih keneh apal al-jannatu wa na'imuha sa'atun limay yusalli wa yusallim wa yubarik ali subuh kunu keneh aya anu alumni Saudi teh kudu jamotan aya anu nolak kana Pancasila gitu kan aya anu bid'ah muludan bid'ah rajaban bid'ah jika we bodoh sia ngabidahkeun rajaban mah kalaparan maneh coba lamun teu ngabidahkeun maneh dibere dahar rajaban bid'ah muludan bid'ah kitu kan maka kapungkur rencana abdi anu di Saudi teh kan ngadamel partai TK partai keadilan kitu teh hoyong ngicalkeun muludan rajaban tapi terpental hese tekengeng itu seku PKS tapi kayuna tetapi geus gede mah jualan sarua jadi jualan teh kieu sok aya lamun ngaranna ge di partai lamun lain PKS mah dibere maka bere teh ka PKS dewe tah nu sejen mah kajenteng Islam teu ditingali lamun teu PKS mah geus eta. Nomor kedua nama buka sorak teka buka sorak menang capek tah dijualan teka mereka waktu di Kabupaten Bandung abdi mah apal pisan eta pada Dan Supriyatna kedah mayar ka PKS 4 miliar eta dukungan naon anu jual kan suara rakyat tah kurang buka saki kursi jual 4 miliar gitu eta abdi masih emot PKS hoyong ngadukung Pak Anies nyuhun kenana kapas Surya Paloh 4 triliun kan nyuhun kenana
Jadi akhirnya mah jualan anu diharap asapan Islam na teh di PKS padahal dijual gitu. Kan itu nu luas urang orang. Nu mah sing arti eta, ieu tanya pasuna. Balap KBK anu akhirnya mah kana dunia we kabeh. Nah, maka wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Nu kadena mah anre parbuat duit kadena mah. Idza haddasa kadzaba, di mana ngomong sok bohong. Wa idza ahada khadara, wa idza ahada khadara, di mana janji sok jarir khadara. Wa idza ahada khadara, jika akan lamun salat teh jarir janji teh ka Allah. Di mana urang henteu zakat teh jarir janji ka Allah. Wa idza ahada khadara, wa idza khasama hajara. Di urang mah di mana khosomah teh di mana beda pendapat pajaro harus pajaro teh sok kaluar tina naon kan hah kumaha ya khosomah pajaro teh khosomah di mana urang beda pendapat aya khosomah teh debat segala rupa gitunya kan pajaro oh segala rupa ngomong kemana kacamplengna terkadang leungeun dijungjungkeun kursi diangkat pajarot tah di mana khosomah di mana paseana ya biasa-biasa we atukeun kana astagfirullah amak kami toha teu kudu make ngalungkeun cohel nya juga ibu-ibu amak kasalaki nu dicarekan kan bunga ieu keur amak kasalaki rojo teh budak asup ka imah bari jadi naon sia sorana jeung sia leres sagala rupa geus buku bapa sia teu buku budak teu boga dosa di mangkuat kabeh kata teh fajar ngaranna teh kula sok kitu budak mah budak we bapa mah mah keneh antep laknat entong da salah di urang we sia sing di pacok entuk modal sagala sebab aya dongeng eta kan. Ya dongeng sarua lalaki ge jiga kitu anu tadi teh apa jaro hayang kawin deui pamajikan nyare maka diusahakan mudah-mudahan pamajikan aing gering mudah-mudahan pamajikan aing modar aya nu kitu begitu pamajikan anak maot eta ngadunga teu maling kana tembok alhamdulillah jadi aing kawin teh aya kita nunggu relok ngarang jadi wa idha khasama fajar maka opat anu biya etatet tawisna jami anu muna idha dumina khana wa idha haddasa kadaba wa idha ahada khadara wa idha khasama fajar muttafaqun alaih wa ta'ala bisawab al-fatiha